naon cek kiai kiai saha hampura kula setan cek kiai teh lagi setan kula bosen ngagoda jelema ngazolim ngagodanya maboknya zina judi segala ngabohong komo ka pamarentah makan capek hiji pamarentah nu lolos di godaan kula hiji pemuda kuari nu lolos di godaan kula hampir kiai-kiai ge kagoda ku kula kiai tarolol jak setan kagoda ku kula aju sia itu juga di setan kula yang janji santri kiai naon atuh sia kula yang masantren cak kiai teh aduh aing boga santri setan pohara ieu tetep kula ibu beneran cak nangis hayang tobat jasa ka Allah kula nek masantren tuduhkeun jalan ka Allah bosan jasa kula ieu hirup terus godaan jelema bae teu ngeureun kula hayang tobat di mana mimitina sia ieu hayang tobat kula kabita jasa neuleuh budak leutik ka masjid salat Jumat kula sok ngarenung bae beuh teh budak leutik bae ge salat Jumat ka sorga aing mah ka neraka cak setan kula lamun aya nu asrokolan asana terharu cak setan terharu Assalamualaikum Zainal Anbiya ya assalamualaikum cak setan teh kula hayang bisa maca eta jadi kula mah tadi terima ieu geus teu naon cak kiai mondok tuh sia di dieu jadilah mondok setan mondok ngajinya tuh bisa nya barang di situ bebeja ka kiai na kiai kula amil jurumnya sorok ngelang nasal salpia johar maklun kabeh geus haji aya kede eueuh nu endek dibikeun ka kula eueuh cek kieu beak tang main sia cerdas amat setan cek kiai alhamdulillah cek kiai kula hayang boga ilmu ma'rifat cek luhur jasa kan hayang jadi wali kula cek coba tuduhkeun ka guru mursyid di cek kiai na age haji mursyid di pasar kemis akhirnya terus dengan neangan ayah seorang bijak seorang wali na ngaguru kadinya dititah ku kiai na teh